Ieu mah kecuali daharan ieu dareung-deung. Barudak meni lapur teh daekunan kurah-kurah koreh aing mah. Teu ceunang inung. Laribut tinggal nareureuyna mah. Da ieu pucuk waluh ge da lah diolahkeun mah meureunan. Ngeunah ku samara mah. Entong ning pucuk waluh daek ngolahkeun mah. Batu oge diolahkeun mah disamaraan teu boleh ngeunah dikuah. Mah aing mah dialahan eh coba tandaan eueuh leleueur mah. Yang tinggal ngadaang we gampang teh. Nganakeun kolot. Sakuduna mah geus kolot kieu mah tinggal am neureui. Disariapkeun ku anak. Aing aing atuh keur laleutik keneh maranehna. Sak-sak suk-suk aing teh. Hulu dijieun suku, suku dijieun hulu, anak senten nyaratu. Enak tinggal ngalah deungeunna. Lalab mah da heueuh tuh. Ajulan cek urang mah. Hese da. Segala nganalkeun kolot teh. Yah moal aing sakieu ge loba ah. Seubeuh sorangan. Ieu rowaidat geuning tuh Gusti, ya Allah, Robi. Nah bangun eueuh marataan, bangunna teh heueuh budak teh. Paribasa rek daang eueuh deungeunna, eueuh deungeunna geuning ieu deungeunna raweuy. Dileukeunnan mah henteu. Si balodogna teh kan HP we matana teh digunakeunna teh. Waktu daharan eueuh deungeunna rame. Ka indung paribasa daang jeung naon teh garableg beungeutna teh. Anu dideleukeun ngan HP we digacel hayo. Eling-eling geus lapar mun hayang dahararan. Ka indung geus puguh mah daang eueuh deungeunna. Paribasa emak jeung naon daharan deungeunna jeung naon. Yakin bak aya nama Gusti kurang bareungeutna teh. Hayang senang we diheulakeun. Aing mah baheula keur pejuh aprak-aprakan babaraksak aya genger aya naon ge ingkud. Ayeuna mah gengsian budak ayeuna mah. Gengsi ngalahna ingakanna mah teu gengsieun buburialan bangusna. Itu dileukeunana ku aing geuning. Yakin panonna teh seukeut keneh mata nini-nini jeung mata manehna ge meureun. Loai ti kasih bencenot kieu.